teh hiji luhimuning Pak Uto haturan tingali mirembak itu dini para tamu wali murid para guru-guru siswa-siswi kelas 8 kelas 7 oke sambil rembak dini mani bagja kita mohon akeus beli bagja pisan dini poe ieunya urang teh kapa pancenan ieu na jemput urang kalih nya ngajajapkeun bade jajapkeun bade pamisah deui 3 taun di dieu nini 3 taun nyucuk elmu nya pangaweruh di sakola nya ayeuna bareng poe ieu kudu pamisah teh nya nini heeh nini ini hayang tebang sampah kepala nu mana nya oh, kepala tuh pok pak kepala tuh tingali anu mangka itu tuh tepangan heula kan itu tepangan tuh anu make itu di ieu teh tuh tingali ta eta tah nu di jas hideung itu di jas hideung ah aturan bapak Ari Abi Anu Mana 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 Ari Abi Anu Mana
Iwan sok ya. Pak Iwan ulah nyumbut Pak Iwan ka dieu. Ieu ka Kiai ayo tepang sareng Pak Iwan. Pak Iwan anu kasep teh anu mana Pak Iwan? Ieu ini hoyong tepang. Hoyong tepang anu ka Pak Iwan anu mana? Ka Pak Iwan eta anu mana? Ka Pak Iwan eta anu mana? Aduh alah ieu. Pak Beni, mana Pak Beni? Pak Beni, tancang kodok tingali. Pak Beni, ah, Pak Beni mah kudu mah nu beureum, Pak Beni mah. Eta Bapak Beni anu mana? Bapak Beni anu mana? Bapak Beni anu mana? Aduh ayeuna. Deui, ka Pak Subandi, mana Pak Subandi? Aya Pak Subandi. Bapak Subandi. Bapak Subandi anu mana? Aya mana Pak Subandi? Pak Subandi anu mana? Pak Subandi anu mana? Aduh alah ieu. Da anu mana? Ini. Sok aya nama mana? Pak kaulan ai oplosan. Abu Ana, Bu Anggi, Bu Ana, Anu Mana, ini, ayo temen nanti kok ya, cing anu berem ya, Pak Iwan bisa atur Pak Iwan, ya Bini, ayo nak orang sising lah gila nih. Karaja hanggeus kurang sising lar heula. Sok kurang sising lar heula ka belah kaler. Setan di belah kaler. Anu karesepna bais jaer. Geura itit ka ditu sing jauh kurang gepak. Hitung nih. Hiji. Dua. Mana ibu capek gitu, meni ibu kan capek hirup teh, ya, meni motang, balik muranang ya ke Majalengka kan ini, ayeuna ka beulah kulon nih, kulon kali itu, kulon, beulah kulon, anu karesepna bais balon, urang nyingkah kali itu sing nyaho, ulah sok ganggu ulah hekan, urang keban, hiji, dua, ya Allah Gusti Nu Agung. Aduh. Ke heula nginum heula ning nginum heula nginum. Ayeuna ka beulah kidul. Tuyul beulah kidul.
anu karesepna Pais Bakatul kurang ingkah singa kan aku mau pedong di kanek orang datang hiji dua di Ayeuna ka beulah wetan, wetan hiji. Setan beulah wetan anu keur resepna beuleum kelan. Urang ihing larsing jauh teh. Hiji, dua. Ini pakaulan enggesnya ulang birih nyangkolang kana waktos sok jajaka gandang pertentang remaju ka bayu